Ardawalika kalihwala dia baladna bade ngajugjug Tegal Kurusetra Unira Kangandika ka dieu maneh karep ya wios cekap di dieu wae cekap lah ada apa aya naon ieu teh reureuh heula ih capek atuh Salik adita geus ngahiung deui tah mimitina. Loh, ya eta meureun sora walungan. Eta teh maneh bisi teu apa eta tetanggara Bratayuda dek dimulai Disiapkeun Baratayuda Pandawa dan Kurawa. Betul, ada sarina. Perang sekarang. Wah. Aba-aba. Jangan macam-macam. Kumaha Arjuna mah ku saya we lah ala nyawana. Aduh, percaya ya, percayakan kepada saya. Lain sombong saya mah. Ya, terima beres aku sayang mah. Alah. Eta rupa Mata muni bolotot gitu. kawas bangkong we mah. Atuh kenai nah. Jeung tibatan eta biwir muni jebau gitu. Ai, kana guga gegel teh. Ai maneh. Geuleuh atuh daing mah. Eta bibir babaturan digegel. Ngeunah euy ngege bibir teh gini nya. Oh nya tuh. Komo nu beureum aduh. Anu amu cuy mah komo. Ngahacur geus mah bakcoy geus. Ya, diterima. Kumaha? Kinten-kintena anu ngaran Arjuna teh. Bade leres-leres di ala nyawana. Ya. Nyeri hate aing. Nepi ka geus heubeul ieu karatan paribasana dina hate. Dendam membara luhur. Heueuh. Diuk. Ngarumasakeun irung jika soronoi teh mah. Abak-abak teh. Si eta baiknya. Sorry, kirain lu. Goblok. Nggak ada lu nenggel goblok. Baingan si goreng mata. Kabeh ngaheureuyan. Diuk. Silakan. Aduh. Ieu Ardawalika kalihwala dia baladna bade ngajugjug Tegal Kurusetra Unira Kangandika ka dieu maneh karep ya wios cekap di dieu wae cekap lah ada apa aya naon ieu teh reureuh heula ih capek atuh hei sejumlah ulah dia balat
cing saka nyeri cing saka puri eta samaksud sania sabab kaula teh geuring nang tunglang layung peuting tega kana sare burang tega kana dahar waas upama lumpat ka tempat sare ngan ukur guguling anu digugulung dipake tilam kaeling ieu ngelingan ka nyeri ka puri Kangjeng Rama baheula ditandasa ku si Arjuna Panengah Pandawa. Muhun. Tah. Oh, ieu teh dendam membaranya. Heeh. Kangjeng Rama Naga Tatmala kapungkur ditandasana teh ku si Arjuna aing keur burei. Nu matak ngulik pangarti neangan pangabisa. Can sudi rasaning ati. Lamun can bisa maihan anu ngaran si Arjuna. Jae, ulah jae. Arjuna teh Pandawa teh ya. Nomor sabaraha hiji? Panengah mun teu salah mah. Apan anu kahiji teh Yudhistira. eta Nu kadua teh Bima. Iya, Bima. Yang ketiga Arjuna. Iya. Yang keempat kelima kan itu kembar. Ya, namanya Atang dan Ating. Lah, lain. Nakula Sadewa. Kamana wes ya? Apa sok baca dina komik. Lain. Oh, jauh-jauh Atang Ating. Or. Nasaha. Aduh. Adang jeung Oding. Lain bukan Adang Oding Atang Ating bukan Adang Oding bukan Usa Usi lain Atang Otong lain Kasman Kasmin Lain. Aman Amin bukan Atang jeung Iteung lain Ahmad Amit lain Asep Usup lain Nakula Sadewa tah eta bener Nakula Sadewa bener iya betul itu orangnya tapi kan yang tiga itu Yudhistira Bima Arjuna itu dari Kunti Nalibrata, anak Pandu Dewanata dari Kunti Nalibrata. Dari Kunti, iya. Kalau Nakula Sadewa, Sophia Lacuba. Kemana we karep? Ti Dewi Madrim. Saha Nakula Sadewa. Kitu bisi maneh teh apal mah. Jadi Panu teh nyandung. Panu teh tah kitu sabenerna. Wayahna ayeuna mentas supaya tunggu kaula dek naliti heula da moal poho rupana si Arjuna. Nya atuh mangga Gusti mudah-mudahan we dina waktu ieu cing tiasa dikabul. Pamaksa dan salira supados eta manah teh 12. Dahane siapa munutkin luluran siapa nejati nekanan tah gitu minta supaya sararea sing sarua jeung satujuan mangga ayo pada lumampan tur gede mudah-mudahan majikan kita berhasil kan kita bisa naik gaji nanti ke depan. Kamu kalau misalnya jikalau majikan kita dikabul maksudnya kamu pengen apa dek? Ya, pengen apa? Pengen motor nih. Saya mah yang randa. Banyak di Jakarta. Yang randa.